Bewara Kabalarea. Ngagalagar kai geus ngajati bangsa Sunda geus ngamandala nah hati katingali ni skala geus ngajomantara apan gelarna Rahyang Mandala Jati maksud ngahijikeun deui nangtungkeun deui ngawujudkeun deui pajajaran anyar. Sing sabae anu ngagunakeun ngaran Siliwangi atawa ngarasa jadi sekeseler Siliwangi manehna bakal nanjung hirupna bakal mulia gumelarna kawangikeun sabuana panca lamun manehna jujur sinatria teuneng kumati kasiletik nyaah karana sarta wibawa karisama. Sabalikna hirupna moal panggih jeung kasenangan bakal lara balangsa saendeng ingkar tina patokan anu tadi. Patriot Siliwangi.